Nabi Muhammad tesaha nepi ka disjajarkeun jeung jenengan Gusti batak diurage di masjid lamun aya kaligrafi geuning paling katuhu aya kalimah Allah paling kenca aya kalimah saha Muhammad laras nepi ka istimewana dina Al-Qur'an ketika Allah biwarang salat Allah teu salat ketika Allah biwarang zakat Allah teu zakat ketika Allah miwaran talab ilmu Allah dan talab ilmu tapi Allah miwaran salawat ka umat yakni urang sebagai hamba Allah Allah ge nguningakeun salawat dina Al-Qur'an laras teu innallaha ikatahu yusalluna alan ya sallu sallimu berarti luar biasa nabi urang nabi akhir zaman alhamdulillah.